Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Neraskeun hancagarapan ngelogat kitab Qishatul Mi'raj bagian halaman 10. Qolal mu'alifu rahimahullahu taala wa nafa'ana bihi wa bi 'ulumihi fid dharaini amin ya Allah ya rabbal alamin. Bismillahirrahmanirrahim. Summa ata ala qaumin. Sumata teras datang kangjeng Nabi atau sumping Nabi ala kaumin kahiji kaum turudohu anu dipekprek naon ru'u suhum pirang-pirang hulu na itu kaum kulama rudihot sambang-sambang sa dipekprek itu ru'us adatah balik deh itu ru'us kama sapertikeun perkara kanac anu geus bukti itu ru'us walayaftur walayafturu walayuftiru jeung teu eureun-eureun anhum ti itu kaum mindalika naon mindalika tina itu tuduh naon sayun hiji perkara pakola mangka ngadawuh kangjeng Nabi ya Jibril he malak Jibril man eta saha haulai ari itu kaum kola itu Jibril haulai ari itu kaum eta alladina jalma-jalma tatasakolu anu ngarasa berat naur usuhum pirang-pirang sirahna itu ladina anis sholat itina sholat al-maktubah anu di pardukun sumata terasumping dari kangjeng Nabi ala kaumin kahiji kaum ala akbalihim eta tetep netepan dina kubulna itu kaum rikoun ari ayat tutup-tutup wala adbarihim jeung eta tetep dina duburna itu kaum teh rikoun ari ayat tutup-tutup yusrohuna barina di giringkeun itu kaum kama tusrohu seperti yang digiringkeun naon al ibilu onta wal gonam jeung domba wayakuluna jeung adalahar itu kaum ad-dori'a kana kai anu cucukan wazakum jeung kana kai zakum wa rodi pajahanam jeung kana ruhakna jahanam wa hijarataha jeung kana pirang-pirang babatuanana itu jahanam pakola maka ngadawuh kangjeng Nabi man eta saha haulai ari itu kaum ya Jibril he Jibril kola itu malak Jibril haulai ari itu kaum eta alladina jalma-jalma layu aduna anu henteu mayar itu ladina sodakoti amwalihim kana pirang-pirang zakat pirang-pirang hartana itu ladina wa madzalama jeung teu ngazalim hum ka itu ladina salau Gusti Allah sayan kana saeutik oge atawa kana hiji perkara oge sumata teras datang deui kangjeung Nabi ala kaumin ka hiji kaum baina aidihim anu eta tetep antara leungeunna itu kaum lahmun ari aya daging nadijun anu dipasak atawa anu asak itulah mun fi kudurin dina kastrol walah min jeung hiji daging akhoro anu sejen itulah mun niun anu atah khabisun tur anu goreng paja'alu tuli ngajadikeun itu kaum yaquluna eta ngadalah hari itu kaum minan nai'i tina anu atah al khabisi anu goreng wayada'una sareng ngantep itu kaum an-nadija thayyib kana anu dipasak anu anu alus pakola mangka ngadawuh kangjeng Nabi ma eta naon hada ari ieu ya Jibril he malak Jibril kola nyarios itu malak Jibril hada ari ieu eta rajul lalaki min ummati kati umat anjeun takunu bukti indahu eta tetep disandingkeunana itu rajul almar'atu ari istri alhalalu anu halal atau ibatu anu alus payati tului datang itu rojul imro'atan kahiji awewe khabisah anu goreng payabitu tului sarai atawa meting itu si rojul indaha disandinganana itu mar'ah khabisah hatayas bahasa hingga yang subuh-subuh itu rojul walmar'atu jeng sapertikan awewe takumu anu cicing itu si mar'ah min indi zauji hati sandingan salakina itu mar'ah halalan anu halal tayiban anu alus patati tuli datang itu si mar'ah rajulan khobisan kalalaki anu goreng paya tabitu tuli meting atawasari itu si mar'ah ma'ahu sartana itu rajul hatta tasbaha sahingga yen subuh-subuh itu mar'ah sumata terasumping dari kangjeng Nabi ala khosabatin netepan kana hiji tangkal ala toriki anu condong kana jalan la yamuru anu henteu ngaliwat biha kana itu khosabah naon saubun baju wala sayun jeung teu hiji perkara illa khoroq kot kajaba ngaduruk itu khosabah hu kana itu saub
Pakola maka ngadawu kangjeng Nabi ma eta naon hada ari iya ya Jibril he malak Jibril kola itu malak Jibril hada ari iya eta mislu akwamin seperti atau pantarna pirang-pirang kaum min ummati kati umat anjen iak aduna caricing itu kaum ala toriki di jalan paya kotouna tului ngabegal itu kaum hukajalma watala jeng macakan itu malak Jibril wala takudu bikul lisirotin wala takudu jeng ulah cicing aranjen kabeh bikul lisirotin dina saban-saban jalan tu aduna anu nying sianan aranjen kabeh wa tasudduna jeung nyegah aranjeun kabeh ansabilillahi tina jalan Allah wa ro'a sareng ningali kangjeng Nabi rajulan ka hiji lalaki yasbahu anu ngojay itu si rajul pinahrin dina hiji walungan mindamin tina getih yulqamu anu di tenggoran itu si rajul alhijarota ku pirang-pirang batu pakola mangka ngadawuh kangjeng Nabi ma eta naon hadza ari ieu ya ya Jibril he malak Jibril kola itu malak Jibril hadza ari ieu eta misu akili riba saperti jalma anu ngadahar barang riba sumata tara sumping deui kangjeng Nabi ala rajulin ka hiji lalaki kada jamaah nyata geus ngumpulkeun itu si rajul azamata hatobin kana bengketan suluh la yastati'u anu henteu mampu itu si rajul hamlaha kana mawana itu hazamata hatob wa huwa sareng ari itu rajul tayata yazidu terus nambahan itu si rajul alaiha kana itu hatob faqala maka nyarios kangjeng Nabi ma eta naon hada ari ieu ya Jibril he malak Jibril kola nyarios itu malak Jibril hada ari ieu eta rajul lalaki min ummati kati umat anjeun takunu bukti eng indahu eta tetep disandingkeunana itu rajul amanatun nasi ari aya pirang-pirang amanahna manusa layak diru anu henteu mampuhun itu si rajul ala adaiha netepan kana nyumponanana itu amanah wa yuridu jeung maksud itu si rajul ayyatahammala kana yen mawa itu si rajul alaiha kana itu amanah wa tasarang sumping dai kangjeng Nabi ala kaumin kahiji kaum tukrodu anu diguntingan naon alsinatuhum pirang-pirang letahna itu kaum wasafahuhum jeung biwirna itu kaum bima qoridin kalawan pirang-pirang gunting min hadidin tina besi kulama kuridot samang-samang sa digunting itu alsinah adatah balik day itu alsinah kama sepertikan perkara kanat anuges bukti itu alsinah la yuftiru anuhun teeren-eren itu furidot anhum ti itu kaum pakola maka ngadawu kangjeng Nabi man etasahaha ulai ari itu kaum ya Jibriluh malak Jibril kola ya ngadawu itu malak Jibril ha ulai ari itu kaum khutoba ul fitnah eta pirang-pirang jalma anu sok papatah atawa eta pirang-pirang papatahna jalma anu sok papatah khutoba u ummatika tegesna jalma anu sok mapatahan ti umat anjeun takuluna anu ngobrol itu khutoba makana perkara la yafaluna anu tarami gawe itu khutoba kana eta ma wallahu a'lam bissawab.